tulus tanya ka uma mangkade maneh umamu masih saya kasasama budi manis alus sumangat kocap di negara Magadha anu jeneng Ratu Prabu Anung Citranggada nuju di dekesan Bupati Citrasena daya sanes nuju ngabadantenkeun dinaha hayang anu ngalamar Raja Salawe Nagara ngalamar ingkang raka kesomaning Ayu Citrawati namun parantos ngintun serat munu tulung ka nagara Maespati namun barang nuju remagan Dantawislami kasurat Ubalarea aya siji satria anu baka dedekes ka Gusti Anom Prabu Citranggada sanesian dedekes teh nyaeta Raden Bangbang Somantri lajeng bae Bangbang Somantri ngadekes ka Prabu Citranggada nagara tetepak lajeng Prabu Anom Citranggada banget kaget ningali iji satria margi neme pisan tepang sareng ieu tamu enggalna ditaros ieu tamu nyata anu jenengan Bangbang Somantri satria Teja Sulaksana Teja nyirawong pecik Sulaksana anyar katon wong ngabecik cinten kang cinambeting wawangi lemur matuh dayuh maneh karang panglayungan urang mana sampean teh jeung saha nyangaran daudah gusti manawi dipercanten abdi dalem Bangbang Somantri dupi abdi dalem teh utusan ti nagara Maespati
diutus ku Kangjeng Gusti nyangakin iya serat kangoka saya panjenengan. Sinanaka mamrat maduga ngalara lawan, sinanaka mamrat maduga ngalara lawan. Barang iya serat parantos ditampil lajeng, dibuka diaos kalawan kahartos. Nyatai iya ngintun serat anu nyanak serat anu jenengan bang-bang somantri anu maksadna kedah tutulung numpesatan api nandingan raja salawe nagara. Barang parantos tutas ngau serat lajeng wae enggana tariu. Raden Somantri diutusku Prabu Citranggada kedah nepangan katepi swiring nepangan Balaraja di tepi swiri. Pada Raden Somantri anu aya di perjalanan pocap ayeuna anu aya di tepi swiring Balaraja salawe nagara anu disesepuhan ku Prabu Dharma Wisesa Dharma Pati Goda Dharma jeung para buta sadaya daya sanes anu disawalakeun ngantos naha ieu teh ditampi panglamar atanapi ditolak. Barang nuju sami pada ngantos-ngantos dan tawi selami sasumpingna Raden Somantri. Meliati selaka barak mari dinanu maring sang sana lawan. Kaget ku niran ningali ningadayu maring sang sana lawan lagi ada ningalaga
ya diningaga. Anjang lirik ngayuda, ya ingayuda. Anjang lirik ngayuda. Sumangga kocap di tepi swiring, Prabu Dharma Wisesa Dharma Pati Kuda Dharmalan Dewi Dharmawati anu nuju sami ngiri. Kaget ningali ya satria wajingan jika Prabu Dharma Wisesa bebu ya. Satria, satria teja sulaksana teja nira wong abetik sulaksana anyar katon. Wong abetik cintan kang sinamati guawangi lemur matuh dayuh mana karang pang layungan. Urang mana sampean teh jeung saha nyangaran. Iya. Satria Dharma Wisesa. Aya naon? Kaula ditanya ngarannya kaula anu ngaran Bang Bang Sumantri. Kaula utusan Kangjeng Gusti Prabu Arjuna Sastra Bahu ti nagara Maespati. Daya sanes kaula teh diutus supaya naningan Balaraja Salawe Nagara anu bakal ngalamar ka Aganayu Citrawati. Ayeuna maksadna Kangjeng Gusti Prabu Anom Citranggada bakal ngadegkeun sayembara. Sing saha anu bisa ngelehkeun kaula mangke bakal jadi jodona atanapi janten sarogena Aganayu Dewi Citrawati. Romi arep panci luwe. Sesa banget nafsu barangan dika dina salebet tinggal kumawani ieu si Bang Bang Sumantri. Sumantri we ana parang koe kon wani marang hawa ku ora wani dening apa matu hamang jaba ngoleti papangan. Jengeng ana carios ieu Balaraja Salawe Nagara Dharma Wisesa Dharma Pati para buta sadaya sami pejah Raden Sumantri anu kantun janten buyungan raina Raden Kuda Dharma sinareng garwa Dharma Wisesa Dewi Dharmawati. Kebat maksadna Raden Sumantri bakal nguningakeun kaunggulan ka Prabu Anom Citranggada. Thank you.
Armagada. Prabu Anom Citranggadalan Patih Citrasena. Nuju Guneman Telami. Sumping Bang-Bang Somandri. Bang-Bang Somandri nguningakeun dina kaumulan Balaraja parantos sami pejah. Lajeng maksadna Somandri bade nguningakeun boyongan Putri Sadomas lan Dewi Darmawati. Unyukan bade nguningakeun ka Gusti Prabu Arjuna Sasrabahu ka Maespati. Kuraja Magadha diidina lajeng Somantri kebat bakal ka Maespati ka iring ku Narpati Sumedang. Bang Somandri barang aya di satengahing jalan lajeng we gaduh emutan. Nah aing dana dipikir asa jadi jalma bodoh pisan. Raja anu sagitu aragungna ku aing bisa pejah bisa eleh. Sedengken ya aing kudu ngabdi ka Kangjeng Gusti Prabu Arjuna Sasrabahu. Sedengken Kangjeng Gusti Arjuna Sasrabahu teh can karuhan kaunggulanna sarua jeung kaula. Ibarat kaula ngalanang ka geudahna ku kaula, ari nyamplung atawa manisa ku Kangjeng Gusti. Paman, Paman Narpati Soda. Urang ge teh ayeuna mah kieu, Paman. Kaula teh kedah didugikeun ku sampean ka Kangjeng Gusti. Ia mah kitu etang-etang hoyong nguci nyobi heula kaula sinarengan Kangjeng Gusti. Ulah kitu ngereh cobi kedah dilaksanakeun paman. Ya atuh sadaya daya kebat Narpati Soda bakal ka nagara Maespati. Kan